Hah? Pak, eta tukangan, eta. Ini tuh maksudnya dia mah. Aduh, coba pius guys. Nuker ngalalaler. Tah. Sang. Ta dihuluan. Kaplok. Urang sok nyen peyek. Urang sok nyen karek nyasupan. Si ibu. Urang sok nyen peyek. Ada sugan gitu, tah untung nu hareupna teu ngartieun eta kontol. Ini yang kerap. Tah. Nyari kulit bete yang maka kaseta. Cina yang es campur. Enggak? Yalah kena. Cicing gandeng. Tang buka kartu. Debekinya. Lele saha anu rek di eta? Cieun pemitna, cieun patil jaha. Sama. Ada yang sama di mana? Karawang. Oh, orang di Karawang. Karawang mana teh? Ayo yang ayah cucur di Abi. Cucur? Mm-mm. Abi di dia deket Alkarama Center. Harup. Bisa diantar ke rumah. Di mana teh? Di tempuran. Dengklok. Wih dengklok. Cendol ayah dengan. Di Ariga. Tena naon dek eta. Ayah payek bikin. Tenanya. Saya enggak nanya. Mantap eta bahasa. Akhirnya nukang teh jadi iya nya barodas. Tah teh sopan teh. Do you know with me come here or where did me not?